Bismillahirrahmanirrahim. Salah laparnya, padilah lapar utama lapar. Fa innaka tudriku bidzalika syarafal manazil wa tahullu ma'an nabiyyin. Anjeun ku lapar itu bakal mangih derajat anu utama jeung anjeun bakal cicing sarta para nabi. Wa tafrahu bi qudumi ruhi kal malaikah wa yusalli alaikal jabbar. Bakal bunga bi qudumi ruhik ku datang ruh anjeun saal malaikat wa yusalli alaikal jabbar, maca salawat ke anjeun al jabbar. Malaikat itu barungah malaikat. Jadi salah satu unsur dina juz urang dina awak urang itu aya unsur-unsur disebut unsur ruh, unsur ruhani. Unsur ruhani ya itu sakelas jeung para malaikat. Jadi cicingna di alam malakut, ruhani urang. Jadi ketika fisik urang itu dilaparkeun, kahayang fisik itu dicumponan, maka si ruhani urang teh naik ke alam malaikat, ke alam malakut. Jadi ya itu malaikat seneng. Namun urang segala kahayang dicumpon, nah moal bisa ruh urang naik ke malakut moal. Moal urang cicingna ya di alam bumi doangan di dieu. Jadi moal aya naik ke alam malaikat. Rawiya Al Hasan an Abi Hurairah, ngariwayatkeun Hasan Basri ti Abi Hurairah, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala albisusu eta. Leres eta? Tak entos ya malin, tacan. Wasammiru wa kulu fi ansafil butun. Tadkhulu fi malakotis sama. Anjeun pakailah pakaian yang jelek-jelek ya. Terus samir anjeun ya kukumuhan lah, kukumu ulah alus-alus gitu. Kulu pi ansopil butun, mendahar setengah ulah pinu ya. Tadkhulu ya, jadi akibatna anjeun asup pi malakutis sama dina alam malakut. Ya orang itu tidak akan pengen ngomongkeun malakut tidak akan pengen. Tapi bahasanya seperti ini. Akang mau ngomongkeun malakut. Ngomongkeun kieu. Ngomongkeun urang hayang jadi jelema bagja. Hayang jadi jelema mulia. Hayang jadi jelema istimewa. Nah, kalau hayang jadi jelema bagja, hayang jadi jelema istimewa, urang harus ya, nincakkeun dina alam malakut. Harus kudu nincak dina alam malakut. Sabab syarat hayang jelema mulia itu kudu wau jeung alam malakut. Sabab lamun teu jeung alam malakut ya urang moal kaasup golongan muqarrabun. Walaupun teh naon nu deukeutnya dina sifat di antara sifat nu paling diterima. Ada sifat malakutiyah, deketnya jeung kebenaran sejati. Jadi deket jeung asli gitu, jeung sifat Allah. Hanya jamu ya hayang. Ya seperti itu, ulah sebeuting dahar. Ulah sebeuting ngagebeg langsung. Aduh. Ulah sebeuting dahar. Lamun Kang ya secara keumumanana. Tapi Kang abdi mah kan tukang macul Kang. Tukang macul mah wajib loba daharna. Justru lamun teu loba dahar teh teu adil manehna. Geus khianat kana tugasna gitu. Tukang macul ya dahar. Loba, tukang nugar gawir dahar loba. Kang abdi mah kan nyawakilna sabeuting penuh. Nah loba dahar eta ge sarua. Kang da abdi mah nyawakilna kur sajam lolobana mah ngobrol we. Nah nu kitu patut tah. Nu kitu tah. Ulah alasan abdi mah loba nyatu teh Kang pan loba wiridna. Sawiridna sajam tuh kitu mah. Jauh-jauh. Kitu patut mah kudu naon kudu kempleng beuteung. Ngan lamun wiridna pul awayahna tah mah kudu loba dahar. Lidah kudu naon? Loba dahar sabari wiridna pul mah tawakuf kudu loba
dahar ari wiridna pul mah ari wiridna sajam 2 jam itu mah cukup sahuap 2 huap cukup itu nya keur ngeunah-ngeunah itu bikin ngabatur sarua jeung bojo ge kitu keur ngeunah-ngeunah eureunan dikacak urang majikan ge lamun hayang ke alam malakut syarat ke alam malakut seperti itu jadi alam malakut teh mana alam malakut teh ya alam tungtung paling ya alam aja aya teh ieu aya alam bahimah aya alam malakut ya bahimah ya perspektif lain ya dari konsep buat anu ya mah secara ngomongkeun suluk ya jadi panghanapna itu alam hewan bahimiah panghanapna bahimiah ya yang ngomong sabunya dan naon sejenis lah ya sabunya bahimiah ke ya nupang bersih nadi itu disebut alam non malakut ya aya dinyebutkeun saeutik eta mah sifat alam rohani nu katincak ku jelema jelema itu istimewa jadi istimewa naon jadi cicing di jelema itu disebut alam mutawasid alam non mutawasid tengah-tengah gitu. Tengah-tengah antara malakut jeung bahimiyah atau sebut jabarut atau sebut non sabut non mulkunya mulku jeung malah tengah-tengah ini persepsi Ibnu Athaillah ya Tale seperti itu Ibnu Athaillah nyebutnya manusia itu nya mutawasid tengah-tengah namun hayang jadi jelema mulia wayana kudu naik ka malakut aya mun hayang jadi jelema kudu naik ka malakut wajib naik alam malakut wajib lamun teu naik alam malakut mah pernah jadi mulia beneran lain sakadar mulia cek teori lain cek teori mulia beneran wajib naik alam malakut nah teu bisa orang gancang naik alam malakut secara thariqah ya kecuali ku zikir kecuali ku naon zikir sakadar sedekah alus kabatur moal bisa giring ka alam mah bisa sakadar puasa hungkul ya mah bisa kadar mah bisa kudu kunaon cenah zikir singyaan engke ruhani urang naik ka alam malakut tah supaya zikir ieu gancang zikirna ditarimana ku Allah tah beuteung ulah pinu aya barang-barang beuteung ulah pinu panon ulah lebating peureum aya panon ulah lebating berem sungut lah beuting ngomong ya ceuli lah beuting ngadenge eta supaya gancang ditarimana gitu aduh itu kumaha itu sing ngaji itu supaya gancang mun hayang jelema naon mulia hayang jelema mulia hayang eta syaratna jadi ya dengekeun nya itu model ayeuna pejabat dunia model jelema-jelema milioner ya sabang sanding pimpinan perusahaan pimpinan negara anu dihormat itu sebagai contoh saja contoh kemuliaan nah kemuliaan asli mah itu hanya dimiliki ku para aulia Allah ku para ahlillah ahlil hadrah ahlil julasa jadi derajat nu saeseun eta nu meunangna. Ya kan ngomongkan lamun kumakang lamun seperti berbuat baik ka jelema gitu. Naon nolong orang. Ah itu mah derajatnya derajat orang kaya di akhirat. Jadi derajat ashabul jannah. Ahlu surga eta mah. Jadi lain pejabat ya eta lain. Orang kaya eta mah. Jadi ya hebatlah wong surga kok, tapi lain pejabat lain pemerintah di akhiratna lain. Jadi lain penguasa di akhiratna lain. Jadi lain muluk. Ini muluk ahlil jannah itu yaitu para muqarrabun ya, orang-orang dekat jeung Gusti Allah, ahli julasaullah. Ahlil unsubillah, ahlil yakin. Nah itu bisa henteu kudu kieu. Kudu kieu gitu nya. Harayangnya. Amin ya. Mudah-mudahan dirizkian ku Allah. Nah iya ku
kulu pi ansopil butun lamun dahar setengah butun maksudna urang hayang keneh ngawap eureunnan Kang pada aku beak apa jalan lain deui cerita ieu mah keur di imah ieu mah nya imah pajada mah loba bae sanguna lah mumpung di pajada cing habak cing dahar cing loba nya terus wa qala Isa alaihissalam ya ma'syaral hawariyin aji'u akbadakum hei hawari laparkeun ku anjeun akbadakum ya kabid-kabid aranjeun ya limpa wa irru ajsadakum awak entong di bajuan maksudna mah entong di bajuan alus ya la'alla qulubukum tarallaha azza wa jalla kayak hati anjeun bakal ningali Allah jadi dari dari saya hiji naon cenah aji'u akbadakum kedua airu adzadakum hiji badan beuteung ulah warga kedua badan ulah di baju lapar jadi artinya naon ya seperti itu ya ini kaidah Nabi Isa ya jadi ya seperti itu aslinya seperti itu cuma para guru-guru dengan kepintarannya dengan kedekatan dengan Allah aranjeuna ngadama rumusan-rumusan cocok jeung zaman modern ini. Di antara Sayyidina Siddiq Abdullah. Sayyidina Siddiq Abdullah itu ya tina rukun ya thariqah nu 4 kur diambil 2. Hiji kan rukun thariqah itu nu 4 naon? Sahar, hudang, terus lapar, terus sumtu, terus uzlah. Masalah lapar jeung uzlah ku saeuna tadi dipake. Dipakena 2, sumtu jeung sahar. Teu loba ngomong jeung teu loba sare gitu. Itu saeuna Siddiq. Jadi ulah beuting sare, ulah beuting ngomong. Jadi ku saeuna Siddiq dieukeun, di non diracik deui. Waruya dzalik aydan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam rawahu Tawus wa qila maktubun fi Taurat innallaha la yabghadal hibra as-samina Allah itu benci ka ahli fikih anu ieu nu montok nu montok. Terus apanya? Hibro itu ahli ulama nu montok. Wah, kakak. Aduh, iya. Lianna saman karena montok itu ya dulu alal goplah. Nudukeun kana goplah. Wa kasratil akli jeung lobat nyatu cenah. Wa dalika kopi eta teh goreng khususan bil hibri apalagi ka ulama. Jadi lain ulama ge goreng cenah montok. Aduh, kumaha ieu nya. Haji Bani teh kapake ya. Aduh nya. As kemati bubar gitu. Wali ajli zalika ya orang baca bae baca. Jadi ya keur bekal urang ngarasa paseknya. Keur bekal urang ngarasa pasek. Urang ieu keur bekal urang daek narima disesatkeun ku batur. Oh sesat nyaho sesat kumaha beuteung kieu. Jadi orang jadi oh iya modal. Jadi saat ngebatur orang lain mau cek kitab orang disebut bener gitu. Wali ajli dzalika qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu innallaha yubghidul qari as-samin. Allah tersep ka jelema maca Quran as-samin nu marontok. Minasabi ti loba nyatu. Wa fi khabarin mursal innas syaitan la yajri min ibni adam majrad dam. Padayiku majari. Ya, syaitan itu berjalan di anak Adam itu ya, dina urat-urat getih, ya, urat-urat getih. Maka padayiku majari, maka sempitkeun tempat jalanna setan. Kunaon bilju iwal atsi ku lapar jeung dahaga. Wa fil khabar innal aqla al-syam'i yurisul baros. Jadi dahar geuseubeul dahar deui. Yurisul baros matak corob. Aduh, kacau nya. Allah akbarnya. Itu al-aqla ala sab'i yurisul baros. Ya akang lain lalajonya. Ya akang ngomong maca ya maca saja. Masa pengalaman di mana? Kayak dengekeun ya.
Malah kayak dengekeun. Kan naon gitu, setiap obat itu ada penyakitnya. Dan setiap penyakit itu mengandung obat. Setiap repot itu ngandung hikmah. Setiap hikmah itu ngandung repot. Jadi tidak boleh orang. Jadi ngaji kita bisa berdiri ya harus aya guruna. Harus aya guruna. Jadi ngaji kita sendiri harus ahli zikir, kudu zikir. Ya lamun dihakan gitu wae ngaji iya, ngajina aya kajelema ahli zikir, tara zikir. Ya bahayanya kieu masalahna gitu. Bahaya kayak dileg-legna mah. Jadi istilahna ngaleg-leg lapan asli teu kuat. Ngaleg-leg ngudag kana makna teu kabuka. Jadi bahaya. Urang nurutan sakumaha cek iya sapertina mah kuat. Ngudag kana makna kana jerona teu kabuka. Kan ya tidak bisa ngaji ihya itu kudu ka jelema tukang zikir, nya. Ka jelema tukang zikir. Wajib eta hukumna. Sarua ngaji ihya, ngaji hikam sarua nya. Hikam rangkeun hikam tapi tara zikir ya mah bisa. Mah bisa. Ya secara kalimah bisa disampaikan tapi ya moal aya naonan. Moal aya naonan gitu, moal aya nuran. Ya. Kayak maksupun nur ya. Jadi nur nanti tidak ada hilang. Al mukmin yakulu gitu. Gitu. Ma'in wahid. Wal munafiq yakulu fi sab'ati am'a. Itu. Ari mukmin mah ngadahar dina hiji usus. Munafik mah daharna dina 7 usus. Artinya kumaha lamun mukmin cukup deusian 7 cm itu mah kudu 48 cm. Munafik. Jadi loba nyatu teh naon? Munafik. Naudzubillah. Pasnya ini wa iyali doipah pasikoh munafiqah mutar. Pas. Nah, jangan batam sebenarnya jangan batam hanya puasa bae nya. Jangan batamnya. Aya hadir dah nyalon wali kota cenah. Jangan dah. Puasa we tukang puasa berapa tahun jangan puasa. Puasa we nya. Halus nyalon puasa. Yaqulul mu'min aw takunu sahwatuhu sab'atu ad'afi sahwati. Yaqulul mu'min aw takunu sahwatu sab'atu ad'afi sahwati. Dahar hiji mukmin tah si munafik mah ya. Si munafik mah 7 lipateun sahwatna mukmin. Wa yakunul makna kinayatun anis syahwah. Lianna syahwah yallati takbalut ta'am wa ta'khudhu kama ya'khudul mi'a. Itu. Jadi maksudna teh kinayah kana syahwat dahar. Jadi syahwatna kana dahar teh tinggi nya. Seneng dahar. Ya lamun lain guru naka profesional. Ya, akang itu kapungkur sabaraha tahun saumnya. Saum itu ya mungkin langkung ada 3 tahun mah langkung saum akang. Saum teras, tapi ya syahwat langkung tingginya. Syahwat dahar langkung tinggi, syahwat ka awewe langkung tinggi gitu. Nah sama-sama ya henteu diijazahkeun ya, itu diijazahkeun. Jadi puasana lin tina ijazah. Akang maehan syahwat ya ti sana sidiknya. Kumaha carana nya loba dahar. Banyak makan Kiai. Jadi banyak makan. Jadi akang dilatih untuk nganjurin syahwat itu pernah 1 kali itu dari jam 7 pagi sampai jam 8 malam itu disuruh 7 kali makan. Sama sana sidik. 7 kali makan. Dari jam 7 pagi sampai jam 8. 7 kali makan. Makan. Ya, sampai syahwat ya enggak nerima syahwat. Suruh makan ya nerima wong. Gimana udah penuh gitu udah full. Jadi nggak ada syahwat ini. Ini makna intinya itu. Jadi maksudnya adalah kita mengendalikan syahwat. Ayo mengendalikan syahwat. Itu cara bunuh syahwat begitu itu. Itu kalau sama guru yang profesional. Nah, saya disuruh makan. Ya saya dulu ngendaliin, saya itu puasa itu dari kecil. Puasa. Terus puasa. Nah, sampai ketemu sana sidik ya makan sampai seberapa kali? 7 kali 1 hari. Ya akhirnya syahwat makan ya sama Allah di ini gitu. Jadi caranya begitu.
Caranya begitu. Di antaranya begitu. Jadi yang penting syahwatnya hilang. Syahwatnya hilang. Jadi syahwat makannya itu hilang. Karena dikir itu kalau ada syahwat nggak bener, nggak bisa. Ya wakil, ya wakil. Ingat bakso. Ya wakil, ya wakil. Aduh, istri nih udah mandi nih. Ah, nggak bisa itu. Itu dikir nggak bisa begitu. Jadi dikir itu harus syahwat harus dipenuhin dulu. Oleh sholatnya, Allahu Akbar. Ingat makan, ya sudah makan dulu. Makan cepat makan. Biar syahwatnya nggak ada gitu. Itu salah satu teorinya begitu. Di syahwatnya begitu. Sampai harus tahu bahwa ya nafsunya harus ngerti ya, bahwa syahwat itu menjauhkan kita dari Allah. Ya syahwat itu menjauhkan dari Allah. Di syahwat itu apa ya? Ibarat bensin. Bensin itu kan berguna ketika dibakar. Ketika dibakar. Jadi dia itu akan ngasih tenaga ke kita ketika apa? Dibakar. Apa pembakarannya? Dengan dijauhi gitu. Kalau pesawat terlalu banyak bensin, kira-kira jalannya bener nggak? Enggak. Kalau nggak dibakar bensin, jalan pesat nggak? Enggak. Manusia itu kalau nggak dikasih syahwat sama Allah, nggak bisa berjalan, nggak bisa. Orang kalau syahwatnya kecil, syahwatnya sedikit, nafsunya sedikit, itu nggak mungkin jadi wali, nggak mungkin. Nggak mungkin. Karena proses kewalian itu adalah orang yang wali-wali kelas tinggi itu adalah orang yang besar syahwatnya. Besar syahwatnya, besar keinginan. Lalu syahwat dan keinginan itu dibakar. Dengan apa? Dengan godom, dengan marah, dengan kebencian jauh dari Allah. Saya nggak suka jauh dari Allah. Saya nggak suka nggak punya derajat depan Allah. Saya nggak suka ikut setan. Saya nggak suka disertakan dengan orang kafir. Saya nggak suka nggak ikut orang soleh. Saya nggak suka, itu dibakar. Jadi syahwat dan nafsu itu ibarat bensin. Ibarat apa? Bensin. Jadi dibakar. Jadi kata Rumi begitu. Saya berharap saya ya punya 1000 sayap. 70 sayap. 700 sayap. Saya bakar satu-satu. Itu kan nikmatnya di sana. Jadi kalau kalaupun jadi wali, orang yang syahwatnya kecil, itu ya biasa-biasa saja. Karena kecerdasan itu juga diukur dengan besarnya syahwat, besarnya nafsu. Kalau orang yang nafsunya biasa-biasa nggak cerdas, ini nafsu tinggi itu bagus, cuma harus dikendalikan dengan benar, Jadi jangan nggak mau dikasih syahwat besar, jangan nggak mau dikasih nafsu besar. Yang nggak mau itu adalah nggak bisa mengendalikan nafsu, nggak bisa mengendalikan syahwat. Jadi syahwat yang nggak masalah, nafsu nggak masalah, tapi dikendalikan dengan iman. Dikendalikan dengan iman. Kendalikan. Ya Allah, aku nggak senang, nggak ridho jadi orang kafir, jadi orang jauh darimu, jadi orang yang nggak memandangmu. Saya nggak ridho, masa saya cuma dihadiahin dunia, ya Allah. Masa saya cuma dihadiahin dunia. Kan itu marah itu penting. Orang nggak punya syahwat, ya, terus marahnya sedikit, walaupun jadi orang mulia, itu mulia biasa-biasa saja, nggak mulia beneran. Jadi syahwat itu penting, marah itu penting, intinya cuma diarahkan kepada yang benar. Ada dibimbing dengan iman, ya, dibimbing dengan iman, dengan yakin. Jadi menghadapnya kemana? Ke Allah.